Lieur ayeuna mah live euy. Wah, ayeuna geus sararepi, sepi, kurang. Duh, jeung kunaon teh. Galau kieu di Mang Edon ge diburu galau aduh. Kumaha ieu teh? Kahirupan teh kieu wae geuningan. Kumaha nya? Solusina kumaha nya? Solusina ya ai solusina mah kudu ngadoa, kudu sholat. Oh, Mang Edon bener. Ai solusina mah hayang ieu mah. Nya, leres leres. Ayeuna teh udah zaman teh keur karieu. Keur zaman lah, gitu keur zaman corona geuningan. Jadi ararese rek ngajak teh gini Mang Edon ge. Kumaha nya euy barudak arareuweuh. Pagawean teh arapel wae karanda deui. Karanda we. Karanda we terus jeung karanda euweuh geuning kahayang mah nya. Padahal mah atuh lah karanda atuh gawe atuh ka mana atuh. Kumaha nya? Ketemuan teh barudak areuweuh. Sugan we atuh daratang ka dieu barudak ulin nya. Ulin ka dieu. Ulin ka dieu nya. Ngalobrol lah di dieu ngarariung meh teu sepi teuing. Sepi teuing gitu tah. Mah dieu lah ya atuh ngarokok lah. Ayeuna mah da kumaha nya? Aduh, ayeuna mah mah aing kahirupan teh kieu wae geuningan nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang. Damang. Damang Ucok. Alhamdulillah. Ah, syukur atuh damang mah. Kan ngaropi. Ngaropi we Ucok lah biasa ngarariung kieu geuningan teu pararuguh geuning ngariung teh. Tuh. Sok mangga mangga mangga. Ngararokok we lah ayeuna mah ngarariung geuningan lah. Emang nih, aduh dege aduh Tadi pungut balangsiar. Lalieur kunaon Ucok teh? Kaman teh balangsiar. Balangsiar nya. Heeh. Nah, naon we keur duiteun teh. Nya nya. Euweuh teu meunang. Hasil teu? Nya eta teh hasil. Teu meunang udud acan puguh. Pantesan nya lalung saya kieu geuningan duit Mang Edon teh moal dibalik. Kumaha Ucok. Hanjakalnya di hanjakal diinjemkeun dah. Panas barandan teu bebenangan geuningan, hadas modal kaluar. Kieu we. Kumaha eta? Heuh, nya eta can aya duitna. Heeh, wayahna we atuh muncoknya. Heuh, keong neangan buit teu lieur aduh. Sok atuh bari ngarep lah. Terus di mana? Biasa we. Nah, nu aneh, nu herang we. Da angger wae, eta mah keur herang-herang wae. Oh kitu wae. Herannya. Otakna meureun kurang we. Teuing sigana mah kitu wae mun muter we meureun nya. Muter eta sigana mah. Butuh kehidupan atuh ulah dudunya wae. Gitu meureun nya. Heeh. Ada melapar baru naon. Coba we randa-randa ada bararoseun Mang Edon teh atuh. Aduh, keur aya virus corona teh. Kieu geuning. Heeh, tah kitu. Hararese, hararese heuh rek ngejak ge Mang Edon ge hararese puguh. Ieu teh kudu kumaha gitu. Sagala hararese ekonomi. Nya nya. Ah, geus talieur. Hararese nya jarejeut ayeuna mah nya. Sarese. Sarese tuh. Duit. Ka mana ieu nya Mang eta teh ha? Mang Ewo ka mana nya? Teuing can ka dieu wae. Sugan aya atuh. Kabarna? Saban ka mana mah pan hayang kawin. Oh, heuh meureunna tah kitu ke Bang tanyakeun sugan ka dieu nya uli nya Mang Ewo. Tanya hasil henteu kitu. Nya kumaha nya Mang Ewo? Ayeuna aya moal kitu? Aya. Waalaikumsalam. Panjang umur. Oh, cari cari Bang. Ayo cari cari. Kumaha ya? Biasa we. Kumaha naon ieu? Biasa nu kamari. Oh. Ah. Datang kana aing mah jodol wae kana. Meunang henteu. Tadi teh dites. Heeh. Ka ieu Bandung. Oh iya. Ka Bandung. Tadi pae. Heeh heeh. Kuli. Nya nya. Terus kumaha? Aya wae. Nya nya. Ngabaso eta ge. Nuhun nuhun terus. Aduh, cing ieu euy kawan herang. Nya nya. Ah, heureuyah we. Nya nya. Bari ngabaso. Nuhun. Terus kumaha? Terus ngabaso abi teh. Nuhun. Anu duitna eueuh. Ayo. Nya digadekeun we. Naon teh? Ieu. Kalau anu kamari. Oh, nya. Saha anu kamari? Kamari kamari teh ya. Anu biasa Anu teh. biasa. Oh, heeh. Lah, ayeuna Biasa euy. teh. Kali ieu euy nu dua mah euy. Mang Ucok jeung Bisa. Mang Ewok jeung Mang Ucok mah. Diheureuyan teh kamari teh. Awe teh. Geus ah, aya Aduh atos henteu cenah. Nya nya. Pas dompetna euweuh, etana euweuh lempes. Nya. Langsung ngobrol ieu. Aduh. Sama Mang Ucok oge. Malah karena ini lah, kalau beak sagala lieur ya. Padahal kamari teh urang teh geuning nya. Tas ulin kamari teh. Cuman ya Tas teh. ulin ka biasa ka Biasa, Cianjur, ka Cianjur. si Abah. Si Abah. Neang sugan da itu boga babaturan gitu galau wae. Ah, Ngaranna saha cenah? Ngaranna teh Mang Ucok, Ucok, jeung Mang Mang Aep, Aep. Mang Ewok. Kumaha cenah heueuh nya kitu harana siga awewe hayang kawin cenah. Kamari teh ditinggalkeun ku eta na teh si barang teh. Tah cenah kumaha ieu? Sok ke ajaran cenah ieu mujarab cenah ieu Mana mah. ningali? Sok cobaan aya aya teu? Aya iya cincin. Oh, tah ieu. Ieu ngaranna teh. Tuh, walah, awas pada gitu. Gitu ieu mah. Tong ora ieu mah. Sik ningal. Tuh. Sok ajaran cobaan. Cobaan. Oh, oke. Sok. Ayo Coba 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 pada sana tah. Coba sana Coba. Berat. Cobaan. Cobaan. Ade eta mah di si Bali Cianjur. Iya mah. Cobaan Bisa. Ari alah berarti halus ieu mah. Halus ieu mah. Energi Artinya Ya pakai kumaha? Eta kumaha mah ewok alim ieu. Alim ih. Halus kade tah. Kade. Eta mah. Siap. Dicokkeun teh langsung. Gitu. Cocok. Oh, berarti cocoknya. Teu nanya deui. Cocok. Oh, cocok cocok berarti jeung Mang Ewok mah teh cocok. Da nya keparahan ieu mah jeung Randa. Urang aya ah moal mundur we terus we berjuang deui. Oh, ya. Sanajan kamari gagal ge gitu. Sugan eta ayeuna. Tah, sugan. Kumaha mah cara makena tah? Tah, carana carana eta teh kudu mandi jam 12 peuting malam Jumaah. Mandi Jumaah. 12 peuting. Moal eta syaratna atuh. Ngan ku cai ieu make kemang, kemang, 7 kemang heeh. Nah, eta moal kunti nu datangna. Moal pan syaratna eta teh disimbah, bejaan. Sieun kunti nu datangna kumaha. Pana laki atuh maneh teh. Udah anggar we dengan lagi. Aing mah kumaha. Perjuangan teh nya. Wah, teh mah. Isukan teh bae naon? Bae isukan teh malam Rebo. Heeh, malam Rebo asukan. Rebo Salasa. Poe kana poe ge isukan teh Salasa. Fokusna kana randa. Masuk engke mandi heula lah eta. Isukan pan Salasanya. Rebo. Tah Kemisna malam Jumaahna jam 12. 12 mandi. Kade make kembang. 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 Jampena mah lah kumaha kamari teh jampena teh. Jampena teh asalna mah kumaha ya? Hah? Kumaha jampena? Oh, jampena dieu bisi arapal. YOLO! Halus halus halus. Halus jampena. Asup ieu Asup asup gitu mah nya. Dalam.